Geuning para mitra teh karaosnya waktos nyerelek hiji tanda urang betah hidup di dunia. Mugi-mugi ka betah urang sareng ridho Allah, amin ya rabbal alamin. Dongeng nu judulna Randa Bengsrat karangan Kilik Saina Nincak bagian ke-22 para wargi. Mugi-mugi para mitra dongeng-dongeng di Mangja Official tiasa dianggo hiburan pang beberapa mana. Anu mana nuju ngaca caris nyambung Randa Bengsrat karangan Kilik Sa. Hatur nuhun para mitra nu parosa ieu nonton wae subscribe sareng loncengna nu teu acan banyak bilih nembe ieu naon ngabandungan atau nembe ieu naon teh ngabandungan begitu nya ngabandungan Mang Dia ngadongeng diacan subscribe sareng loncengna ditu we toel bae para mitra subscribe sareng loncengna. Hatur nuhun oge mangga nyangakeun dongeng-dongeng di Mangja Official etang-etang hiburan salajengna oge urang lajengkeun bae carios nyambung judulna Randa Bengsrat karangan Kilik Sa teh karaos ayeuna nincak bagian ke-22. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng judulna nyaeta Randa Bengsrat. Ieu dongeng karangan Kilik Sa ayeuna nincak bagian ka-22. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna nyaeta Randa Bengsrat dina bagian ka-22. Para mitra kaum dangu, Mirja ngahuleng manehna teu ngomong deui. Sabot kitu jebul aya polisi duaan meninga gedig bangun rusuh, puguh Mirja jeung Basura meni colohok, hate Mirja deg-degan. Punten, polisi uluk salam bari nyuplak topina. Oh, mangga ingi. Bade ka saha? Basura melong bari moyongkon. Jajantungna ngadak-ngadak ratu gek polisi diuk sopanaker. Punten dupi bumi Basura teh leres ieu kitu. Telepat sun bali abdi pisan pun sura. Aya naon sun? Basura beuki geumpeur beungeutna pias ari Mirja ngahulang. Nuhun bobi kitu mah ayeuna pisan dihaturan ningih ka kantor polisi. Margi aya hiji hal nu kedah direngsekeun ka kantor polisi. Hai. Nah, aya naon da abah mah teu gaduh dosa? Nah telepat alamat ieu teh Bapak? Basura beuki reuwas. Perkawis itu ieu nama engke bade di kantor. Mangga ayeuna mah. Kedah kabantun ku sim kuring sakantenan sareng Mirja tuang putra. Cek polisi bari nunjuk ka Mirja nu geus jiga nu geus apaleun. Keke abdi mah tami heran ieu teh semut. Janten aya naon atuna? Da pun anak teh gaduh kalepatan, naon dosana atuh? Sim kuring ngajalankeun tugas pokona Basura sareng tuang putra kedah angkat ayeuna pisan. Teu magar kumaha daek teu daek. Najan bingung jeung teu kaharti kapaksa Basura jeung Mirja ngagugu. Duanana turun kaburuan hatena ngarakacak. Sedih jeung era ku tatangga meunang dangdan sagining-gining kalah los ka kantor polisi bari jeung canyaho urusanana. Urang bunut ge heraneun haceuna Basura jeung Mirja beti alaku polisi, tapi taya nu bisa ngajawab kabeh colohok heran. Gancangna carita para mitra. Basura jeung Mirja geus tepi kanu dituju. Baranggok di hiji kamar aya nu ngadaweung jajaka kagok, ciga-ciga geus wawu jeung Mirja. Basura katut Mirja pati ngararenghap narik napas jero. Mangga calik bah. Polisi nu jaga nunjuk kana korsi gek Basura diuk ampir bareng jeung Mirja. Harita kene Basura langsung ditanya ku polisi. Mirja teh leres tuang putra. Teu lepas pun anak teh. Bari jawabna ngaleper para mitra sadaya. Kenal ka Ajum? Ajum kenal nanging keula Ajum mananya? Basura jadi asa-asa. Manehna nyaho kangaran Ajum anak tatanggana tapi can ngarti kana maksudna polisi. Ajum urang bunut ayeuna ditahan di dieu margi aya laporan ti masyarakat yen Ajum ngabangsat. Tapi sabada dipariksa pengakuan Ajum lain ngabangsat tapi megat hiji istri nu ngaran Sari. Di dinya aya jajakan nu ngaran Harli sabada dipariksa nu leuwih teces. Ajum ngaku yen petak itu diparentah ku Mirja cenah. Nanya ieu teh. Polisi neuteup ka Mirja. Nu geus pias bakat ku sieun da puguh rumasa. Leres Pak. Teu wani ngabantah kapaksa terang-terangan Mirja.
Jadi bener gitunya. Sumuhun. Nanaon mana deja? Basura asa diwiwirang ku anak nu akibatna ngalaman unggah balewatangan. Ampura bah tadi nama heureuy bah. Mirja tungkul. Aya we pikiran deui. Na kumaha kawitna ieu teh bapa asa teu kahartos deui suhun abdi mah. Basura nanya ka polisi. Teu loba catur barabat harita polisi nerangkeun ti mimiti aya laporan ti masyarakat ngeunaan beunangna Ajum nu disangka bangsa. Di kantor polisi Ajum medar kasang tukangna nu akhirna Mirja kabaud. Da memang Mirja nu jadi ulon-ulona. Be, mun kitu mah atuh salah teh maneh euy Mirja. Nah, bet kawas bolon lalampahan teh. Ngaran naon make ditabatur pikeun ngaganggu Nyi Sari. Basura kekerot bari molotot ka anakna. Ari Mirja teu nemalan hatena kaduhung sagede gunung. Tos bahayana kieu kajadian ieu dianggap kenakalan remaja. Nu tiasa kena diatur secara kekeluargaan, tapi lamun teu bisa dibereskeun di dieu kapaksa diajukeun ka pengadilan. Aduh, ulah-ulah waka Pak Sim Kuring nyuhunkeun heula waktos. Kanggo ngawarah pun anak sun. Cek Basura menireuwaseun sok sieun anakna di Panyara. Memang kitu maksudna oge, upami abah sanggup keneh ngawarah jeung ngadidik tuang putra. Ayeuna ge tiasa bebas ngan tangtu aya syaratna. Kahiji Ajum ku nu tatu kudu dibayaan nepi ka cager deui, kaduana kudu aya jaminan. Mun tuang putra tetep kitu bae kapaksa bakal ditarik deui ku penu wajib. Maksud teh bade dijogrogkeun ka pengadilan. Tak kitu, Pak? Sanggem abah nu ngabiayaan nu tatu mah asal pun anak ulah waka didakwakeun. Tah eta Pang Nasim Kuring ngondang abah teh. Ngan omat mugi diawaskeun jeung ditalingakeun sangkan tuang putra teh sakali-kali deui milampah kitu. Sabab lamun diantep bisa ngabalukarkeun rubetna ieu masalah. Sakege untung ukur pasea leleutikan sarta pakarang nu dipake ukur arit. Kumaha lamun dua pihak jadi perang? Jadi tarung marebutkeun awewe pan cilaka. Tah generasi muda urang bakal ancur bakal ruksak nu akhirna keamanan moal terjamin. Tak kitu bah. Sun kahartos caina kumaha tuh? Pamisanggem nyumponan syaratna mangga. Tuang putra canak deui mulih ngan Ajum kedah diubaran nepi ka cager deui. Mangga Pak, sanggem. Geus kitu mah Ajum nu tatu bari tahan teh dikaluarkeun. Mirja dibebaskeun teu dina naon sabab kolotna aya keneh kasanggupan. Pikeun ngadidik nu jadi anak sanyana mah lamun kurang-kurang namilih. Mirja kudu ngalaman dihukum sabab geus boga tekad goreng ka Sari ku jalan marabkeun Sari ka balad-balad Ajum. Sanggeus tarapti Mirja jeung Basura mawa Ajum ka rumah sakit. Tatuna diubaran biaya ditangkes ku Basura. Poe eta keneh Ajum bisa mulang tatuna diperban. Sajeroning di perjalanan Basura teu waleh ngageremet, asa diwiwirang kudu jadi anak. Asa diheureuikeun jeung asa dicoogado. Tapi di jalan teu loba omong daerah ku balarea. Barang datang ka imah blus Basura abus katepas. Diuk satengah ngabebeutkeun maneh. Ari Mirja ngeluk tungkul hatena bingung. Da rumah sageus boga salah nu matak nyerakeun kolot. Ya. Ayeuna abah rek nanya euy. Naon maksudna make marabkeun si Sari ka Ajum? Asa kateu ari make jeung kituan segala rupa. Ampura abah kuring mah rumah sasalah. Teu kudu babacot abah ge nyaho. Maneh teh salah. Tah ayeuna terangkeun naon maksudna kitu. Cing sok. Basura popolotot. Samemeh dijawab ku Mirja torojol amusura nyampeurkeun bangun kaget. Aya naon ieu teh abah? Nah datang-datang bet ngamuk. Naon nu jadi sababna kuring mah bet jadi geumpeur ieu teh? Keur mah tadi teh aya polisi nu ngalah abah jeung Mirja ari ayeuna. Datang bet kalaka poporongos. Kunaon ieu teh abah? Kunaon? Diuk ibunya. Dengekeun ku sorangan kege nyaho. Basura tetep jamotrot panon beureum. Atuh ambusura henteu baha diuk gigireun salakina panon neuteup ka Mirja nu ngeluk tungkul siga bueuk meunang mabuk. Pok geura ngomong ja. Mang bah, kieu maksud kuring teh kulantaran perjuangan teu hasil. Sasat ngabuntut bangkong da kalah kaeleh ku si Jama. Kuring nyeri hate jeung asa diteung-teuingan we ku pihak si Sari. Mana komo sabada diragragan talak ti lumah. Asana beuki nalangsa we lantaran dipikir dibulak-balik. Dirasa-rasa beuki karasa. Alah, kuring teh rugi lain meueusan, rugi tanaga, pikiran, harta jeung kahormatan. Takulan kitu dina hate timbul rasa iji jeung ngewa ka si Sari teh. Akhirna pisan kuring nyokot hiji putusan. Rek males pati ka si Sari ku jalan marabkeun si Sari ka si Ajum. Memang geus tibareto mika hayang ka Sari teh kitu tah bah.
Ai maksud mana rek dikumahakeun si Sari teh? Asina digadabah ku si Ajum. Sina dikekea ku baladna. Takut jalan kitu si Sari pasti bibirang. Jeung kahormatanana bakal ngagejret sarta akhirna ku si Karmin ge moal dikawin tak kitu ba? Oh, jadi maneh teh hayang ngaruksa kahormatan si Sari? Tak kitu ba, da bongan keheul kuring teh keheul pisan. Ka si Sari teh nu matak ngaja sina ruksak. Ceuk Mirja teh euleum-euleum. Salah pisan teh lalampahan teh Mirja. Nah, atuh teu bebeja heula ka Abah. Nya geus teu ngahargaan ka Abah. Aja teu bebeja, sabab mun bebeja mah geus jelas moal diidinan ku Abah, nu matak teu bebeja. Dasar goblok sia ngaco sama Mirja. Kurang kumaha dewek? Ya? Kurang kumaha dewek teh can puas nempo dewek nepi ka eleh jajaten ku si Aki Jama. Bisi maneh teh nyaho ajen diri dewek teh rag-rag mending ngagejret euy. Digubrageun ku Aki Jama. Dina raraga ngabelaan maneh. Tapi nah ayeuna teh nyieun deui pikariwang pikareuwaseun. Pikariweuheun nacan seubeung ngawiwirang jeung ngarugikeun kolot teh. Nya rumasa kuring salah hampura we ba. Sakali ieu dihampura ku Abah tapi awas ya. Mun sakali-kali deui nyieun petak itu disetorkeun sia ka polisi ku Abah. Jeung na deui si Sari geus teu kudu diganggu geus lain-lain adeuleuy balina ge. Keun bae ulah sok noong ka kolong, ulah heureut deuleu pikeun lalaki mah. Dawe teh lain hiji, buat teuing isuk pageto bakal meunangkeun awewe nu sagala rupana leuwih ti si Sari. Lega amahanana dunya teh ieu. Teu sagede daun kelor. Teu sarubak daun kelor dunya teh lega pisan. Kuring janji moal sakal gelede bah. Nyaan sia moal. Apa? Mirja nyaan kapokna. Malah ayeuna ge hatena gegebegan asa diudag-udag ku dosa. Syukur ari geus boga niat kitu mah, ngan omat sia. Ulah ngabohong ka Abah mun ngabohong nyaho sorangan deuleu. Mirja teu ngomong deui manehna ngarti kana omongan bapana. Jeung deda nyaksian sorangan basa badami jeung nu wajib. Akhirna Mirja ngahuleng jeung geus teu loba carita deui. Jadi bieu teh dikumahakeun ku polisi teh abahna. Oh, si Mirja teh rek dihukum sabab geus kumawani boga niat jahat. Rek ngaruksa kahormatan si Sari. Untungnya nu wajib bijaksana kejadian ieu digolongkeun kana kenakalan remaja. Lain kana kajahatan. Kok jadina kumaha atuh? Nya kapaksa urang ucul. Kaluar duit pikeun ngubaran si Ajum. Sabab kokodna ruksa ka sahabat arit dagerutna jeung jajakan nulungan si Sari. Jadi moal tulus balanya ka dayeuh teh meureun nya. Boro-boro balanya ka dayeuh duitna ge beak teu buku. Ambu surah ngahuleng para mitra. Katara panona juuh baseuh sedih mikiran nasib anakna. Ambu surah mah teu nyalahkeun teuing ka Mirja sabab pangna aya kajadian kitu gara-gara gagal dina rumah tangga jeung Sari. Satuluyna Basura jeung Ambu surah ngobrol nu lain-lain. Ari Mirja turun rek nempo Ajum nu geus ka imahna. Hate Mirja ngarasa kaduhung sagede gunung asa boga dosa nu ngabalukarkeun baturna tatu. Sadatangna ka imah Ajum Mirja dibageakeun ku kolot-kolot Ajum. Malah Ajum ge diuk pada ngariung-riung ku baladna katu tatangga-tatanggana nu narempo. Kumaha tuh teh Jum? Teu parna teuing euy, ceuk Mirja. Oh, doja euy. Alah, teu batak paeh jauh keneh kana peujit. Ngan alah teu bebas gerak euy, sabon nu tatu teh leungeun euy. Jawab Ajum bari ngareret kana leungeun anu tatu. Sing sabare Jum euy da mana kitu ge geus nasib maneh kudu tatu. Keuna soal cita-cita mah teu ayeuna sugan jaga. Mirja ngalalemu hate Ajum da boga rasa yen manehna nu salah. Padahal Ajum teu mikirkeun kadinya sabab manehna ge sanyana mah milu salah da puguh rumasa gagabah dina ngajalankeun paniatanana. Bae jalah, teu kudu dipikiran. Kuring mah kudu dibiayaan gere-gere geus mang pirang-pirang nuhun. Tumarima euy pisan kana tanggung jawab ti bapa maneh teh euy. Jeung mun eueuh bapa maneh jineugana kuring teh euy ngalaman dihukum euy. Oh, kitu pisan lah pikiran kuring ge Jum. Moga-moga we euy kahareupna mah sing lancar ulah aya itu ieu. Ajum unggut-unggutan dina hatena ngageremet keneh ambak ka Harli nu geus ngagokan kana paniatanana. Da cacakan mun teu mawa arit mah moal burung dirontok diajakan galungan bebeakan ku manehna teh. Para mitra kaum dangu. Ari nu ngalongok harita teh mimiti ngurangan. Pating laleos baralik nu akhirna mangan karitiluan. Ajum jeung Mirja dising hareupan ku kolot Ajum anu geus kolot. Dum, moal perasaan maneh euy? Mirja nyarita deui ayeuna mah leuwih jero. Teu lieu ja ambek kasih jajakan nu ngabelan si Sari lah. Namun teh si eta mah da moal burung hasil tujuan urang teh. Nyakal we teu nyaho ngaranna euy, tapi kana rupana mah sainget dewek teh euy, ceuk Ajum meuni kerung. Nginget-nginget kajadian sababaraha waktu ka tukang. Hayang males maneh teh Jum.
Nyaan we hayang pisan mah ja moal genah sare dewek mah euy mun can laksana mulangkeun ka nyeri ka si eta. Saha ngaranna ada bareto teh teu salah mah euy kungsi babarengan jeung si Karmin. Basa gelut si lemur teh ya. Saha teh ngaranna nya euy? Oh, sobat si Karmin? Eta lah. Sok kasih waal dari teh geuning. Oh, si Harli eta mah. Tanda si eta nu ngagokan teh nya, kasebelan ting. Perlu diwara mun kitu mah euy Jum. Mirja amakeun pisan. Sabab Harli sobat Karmin, ari Karmin sasat jadi musuhna. Geuning apal maneh ja? Apa jelema mah jeung nyaho imahna ge. Mun niat mah binasa teh malah nya niat binasa. Gampang kari ngatur siasat we. Nyalah, keunlah mun aya waktu urang garap tuman. Mari si Sari euy. Ari ka si Sari mah euy jadi bogoh euy. Labar ku geulisna. Tapi nanyaan baeng syarat manis euy je. Kade geus beunang ku manis ya. Rugi aing mengudag-udagna ge. Terus terang maneh ka dewek. Waduh, wani sumpah Jum euy. Si Sari teh can beunang euy. Apan bangna ku kuring diserahkeun ge bakal ku jengkel da keukeuh pista. Ieu mah geus lain nongongan deui, meureupan, sare padeukeut ge can kungsi, ceuk Mirja wakca balaka ka Ajum. Mun kitu mah nyan parawan keneh nya. Hanya dijamin halal teh mah euy, moal gagal lah. Tapi teuing euy mun geus beunang ku si Karmin mah, mustahil. Sabab si Karmin mah sakedeung tepungna, can kungsi raket pisan jeung si Sari. Tayna kuring moal kagok lah. Rek sakalian neangan akal tarekah pikeun meunangkeun si Sari. Satungtung can laksana moal eureun-eureun nya ikhtiar. Pokona mah sapanjang jalan soreang moal boleh di aspalan. Sapanjang tacan sasorang moal boleh di akalan. Lah, pokona mah kitu we lah. Ko beres lah. Nyape ka tuh da kuring mah euy ngang kuring urang ngetrik keneh can katuel-tuel acan. Tapi mun manehna can nyandang wiwirang malah kuring teh disuga mah hate euy asa can lunas utang. Tong sieun pasarahkeun ka dewek engke bakal kadenge bejana. Si Sari bakal ngalaman wirang di kolong cacang Bandungan we da kuring sanggup. Kumaha carana Jung? Kumangke we carana pokona beres. Syukurlah sing hasilnya. Ajum jeung Mirja uplak ngobrol nuluykeun babadaminya nu kungsi dilakonan ku maranehanana. Dina pokona mah hayang ngawiwirang Nyi Sari pedah geus nganjerikeun ka Mirja. Cag urang tuna heula kaayaan Mirja jeung Ajum kitu deui kaayaan nu sejen-sejenna. Aina urang ngaguar lalampahan Karmin anu geus lila katuna teu kacaritakeun. Harita Karmin teh para wargi init ningalkeun kolotna bari mawa duit keur modal. Nu maksud rek neangan pagawean ka kota Bandung, mobil nu ditumpakan nyemprung ka jurusan Bandung. Panumpang ngaharenen tampolana aya nu kere. Tapi Karmin teu bisa sare manehna ngumar lamunan. Rusras inget ka alam nu geus kaliwat, utamana mah inget ka Sari. Nugas kungsi ngait dina ati nyang karuk dina jajantung sumaramah dina baya jadi panyileukan beurang peuting. Tapi sajabati kitu oge kungsi nyilakakeun kungsi ngaduruk hatena nu ngagedurkeun seuneu mumusuhan. Breh kacipta basa cilaka tina tangkal peuteuy, breh kacipta basa keur patali janji rek pada satia. Tapi akhirnya jadi sulaya teu akur jeung nu dicita-citakeun. Sari. Anjeun teh memang geulis matak narik kana ati. Geulis lain kaulinan tapi geulis bawana ngajadi. Lain geulis populasan tapi geulis nu sajati. Tapi hanya kalwe hati anjeun teh. Teu geulis cara rupana. Teu akur jeung awak nu sampulur biheung tepung deui biheung moal Sari. Hate Karmin galecok ngupat Sari. Nu teu beunang dipapalerkeun mun inget kana talajakna ceuceub lain di kieuna. Tapi lamun inget kana kasopanan jeung someahna bet matak lelenyapan hate. Kumejot hayang papanggih hayang ngarontok ngagalentor tungtungna hate Karmin pabaliut teu puguh antara ceuceub jeung deudeuh. Teu karasa para mitra mobil geus anyog ka Cicaheum. Lajuna geus kendor lantaran antri rek asup ka terminal. Panumpang pating carileuk kagandengan ku nu dagang kagareuwahkeun ku nu ramena jalma di terminal. Konektur gogorowokan nyebutkeun Bandung cenah geus tepi. Ngagareuwahkeun kanunutan para penumpang kabeh ge goyang. Hamariksa babawaan sewang-sewangan bisi aya nu tingalin. Reg mobil eureun panumpang jerat-jerut tarurun terus pating lalewas muru kendaraan ka jurusan masing-masing. Ari Karmin ngajanteng heula deukeut tukang rokok, panona rarat-reret nitenan karamean di dinya. Asa beuki rame we ye beuki mending ngagelak beus hese meuntas. Pabuis taya eureuna, na aing rek bisa kitu hirup di kota, ceuk Karmin dina hatena. Lila-lila Karmin ngaleos muru ka kulon megat angkutan kota jurusan Kebon Kalapa.
nu ngaliwatan jalan Aceh. Tekung silila geus meunang celak tumpak geuleyeung maju lalaunan mobil ngantai jiga lulut pikeun urang pasisian mah matak sawan. Teu kacaturkeun di jalana Karmin tepi ka stadion Siliwangi. Geus turun tina Honda luak liuk nempoan jalan sabab asa poho deui. Red ka kidul aya jalan, red ka kaler aya jalan ka pasar Cihapit. Tungtungna ngoloyong maju ngidul leos ka kenca tuluy leumpang lalaunan, bari nyawang ka ayat mangna nu geus lila tara tepung. Jalan Patra Komala geus kasorang Karmin rarat-reret neangan imah mangna. Reg Karmin eureun panon melong ka hiji gedong, nu dihareupna aya tangkal palem jeung tangkal lengkeng. Asa nama ieu imah Mang Basri teh, gerentes hate Karmin bari teu weleh palahak polokok nitenan eta gedong. Lila-lila panasaran tuluy ngadeuketan panto pakarangan. Punten, Karmin uruk salam asa bedasna keur maksudna mah ngarah kadenge kuno di jero. Torojol harita budak lalaki kira-kira umur 11 tahun langsung nyamperkeun ka Karmin. Pokna nanya bari mencrong. Bade ka saha, Kang? Nu mawi akang teh milari Mang Basri na laras bumina ieu jang. Basri laras ieu tapi ari akang ti mana seung sajenengan? Eta budak capetang naker jeung sonagara siga aya nu mapatahan. Akang mah ti Sumedang, ai ngaran akang Karmin. Budak lalaki ngaleos ningalkeun Karmin. Panto pakarangan can dibuka malah mah pageuh da dikunci keneh di jero. Para mitra kaum dangu, Karmin sabar nunggu, hati hatena regreg sabab geus jelas di dinya aya ngaran Basri. Tekung silila budak nu tadi nyamperkeun deui. Kalebet Kang, pokna teu terus muka kunci, polotrak panto harita teh dibuka. Panto pakarangan muka bus Karmin ka jero bari ngomong deui. Nguncep dupi Pa Basri aya di bumi kitu. Teu aya apa mah teu acan sumping di kantor aya mamah wungkul nuju masak di dapur. Oh kitu nya punten atunya akang cologognya. Karmin ngadeuketan kana kursi hoe nu aya di teras gek diuk bangun asa-asa. Wadah pakaian ditangkeup panon rutret nitenan kaayaan di dinya. Ari budak abus ka dapur nepungan indungna, tekung silila torojol aya nu bijil hiji istri dangdanan kota. Wilujeng siang bi, ibu, Karmin gugup nyebut bibi asa-asa keneh da bisi nyalahan. Halinu dejak nyarita imut pok ngajawab ayam nakel. Wilujeng siang kumaha damang? Solongkrong ngajak sasalaman ka Karmin. Ku Karmin ditampanan bari rengku hormat naker. Pangesto, dupi teh putra Mang Seno teh kitu? Pribumi tumanya bari mencrong kawas nu hayang teges kana rupana Karmin. Plong hate Karmin ngemplong sabab geus ngadenge kitu mah jelas moal nyalahan. Leres bi, leres pisan abdi teh pun Karmin dupi pun Bapak jenenganan Seno pun biang urmi teh salah geuning nu datang teh dulur. Ngatungan sorangan kumaha Bapak jeung macalager? Pribumi teh someah naker. Sabab ayeuna mah kanyahoan yen kadatangan ku dulur ti lembur. Nu mawi pun Bapak teh rarepot wae ari palaina mah nataku ka dieu teh mung eta we titip salam saurna teh mugi sing salamet sadayana. Syukur sok atuh di jero ulah di dieu diukna. Ke bapana barudak can datang, sok engke jam 3 datangna teh. Pribumi nu katelah asmaya, muka panto tepas kadatangan ku Karmin teh teu kaku, da memang geus nyaho ka Karmin ngan langka tepung. Ari Karmin kacida atohna manehna ngagugubus ka tepas, gek diuk kalayan sopan. Tekung silila torojol budak lalaki nu tadi nyamperkeun pok nanya ka indungna. Sae teh mah? Lanceuk hidap ti lembur ti Sumedang. Lanceuk budak olohok teu ngartieun. Sabab ceuk pamikir si budak manehna teh teu boga lanceuk, boga ge adi awewe hiji. Putra Uaseno ti Cikekes kasebutna lanceuk sabaraina. Deukeut keneh pek munjungan ka dinya. Oh, putra Uaseno, si budak ngajak sasalaman ku Karmin di tampanan bari seuri. Reueus boga adi sakitu bersihna. Saha jenenganna Nabi? Deni, panjang nama Deni Sonjaya, ari adina awewe, ngarana Deni Adena Aryani. Ayeuna mah ulin ka imah tatanggana. Mun tos arageung mah tuh meuni sarehat. Kelas sabaraha sakolana? Karmin netep ka Deni nu memang awakna bersih. Mulus jeung pikalucueun kawan tu budak kota hade piara. Deni mah kelas 5 SD, ari adina mah kare kelas 3. Tapi Mang Basri wayah kumaha mulihna bi? Sok burit kira-kira jam 3 tapi sakedeung sakapeung masuk jam 2 datangna teh malah Jumaah mah setengah 12. Sekedap deui atunya ceuk Karmin manehna geus bisa naksir sabab ngareret kana jam temok geus jam 2 leuwih 10 menit.
Pek heula lananya engke we ngobrol mah. Ibirek nyadiakeun heula ieu keur dahar mangna. Asmaya cengkat leos ka pawon. Nuluykeun pagaweanana Ari Karmin di baturan ku Deni. Nu ujug-ujug wanoh kawas geus ngarti pisan kanu jadi dulur. Akang teh saha geuning? Ceuk Deni. Awas teh akang mah Karmin. Jawab Karmin bari nyerengeh atoh boga adi sonagar jeung pinter. Nah wonteing jenengan teh Kang sane pedas pros Deni atuh saur apa Deni mah sae jenengan teh. Ih, sadayana ge jenengan mah sae mali ka bawas teh akang ge langkung sae batan Deni palai uningan saleresna. Oyongna naon panjangna Kang Karmin teh? Karmin so teh dipondokeun namun dipanjangkeun mah Karji Mintarja Mangkubojo. Tak kitu panjangna teh Den? Karji Mintarja Mangkubojo nya Kangnya. Ini olohok para mitra. Tanya, saya ente Den. Karmin nyerengeh para mitra sadaya. Saya Kang, sareng panjangnya. Dupi tuang rama, naon panjangna Den? Basri Bungkul, dupi ibu. Asmaya naon panjangna? Asmaya Bungkul. Oh, pamik itu mah turunan Bungkul pangintanya. Karmin bari nyerengeh. Deni ngahulang teu ngartieun. Sabot kitu torojol Asmaya mawa susuguh cai teh dina cangkir ditambah ku bolu 3 keureut dina pisin. Ditambah ku kueh kena kering sakeler sok ditunda dina meja bari nyarita. Sok aleuth heula tamihana angkeun we tuang mangkenya bareng jeung mangna. Mang abi hatur nuhun. Asmaya ngaleos di ka dapur. Ari Karmin can wani nginum padahal ti koro geus tuhur ti tadi keneh bakat ku hanaang. Ari cai dina cangkir ukur di pelong siga nu asa-asa. Kang Karmin teu paleng ngaleut ceuk Deni bari neuteuk. Kantenan hoyong mah Den. Nah atuh kalaka ditingali ngaleut atuh. Sieun ku teu cekap Den lah bisi gantung teu reuyeun. Mama kanyarios kitu, Deni colohok teu ngarti kan omongan Karmin nu memang pikeun budak mah matak bingung. Den ari di kota mah sadayana ge sok nyuguhan dina cangkir alit. Nyuguhan naon Kang? Mun nyuguhan cai teh. Nuka di sadayana mah tanah pinteuna mah nanging nu kapenak mah ku Deni sok kitu. Tapi nama ke naros kitu Kang. Cek Deni beuki teu ngartieun. Akang mah sok hoream nginum cangkir leutik teh sieun teh seubeuh. Da sakitu mah ukur saragoteun moal matak baseuh ti koro. Menek nyuguhan ka akang mah lah. Oh kudu dina gelas gede. Atawa dina mu sekalian. Cek Karmin teh euleum-euleum. Barang cacap omongan Karmin leos Deni ka dapur teu lila geus balik deui mawa teko jeung gelas jangkung anu cangklekan sok ditunda dina meja tuluy dicician cai teh sapinuh. Dasar budak kota mah ngarti pinter jeung sonagar. Kitu dae lah kudu nganyahokeun atuh kana kahayang semah teh. Karmin langsung ngaragamang kana gelas regot nginum meuni ngalek-lek. Sagelas gede ampir beak sakali Deni meuni olohok nempokeun dalam pahan Karmin. Nuhun Den lah katarima pisan ku akang. Sakalian kuena ditarimakeun lah. Tah kuena mah pantes. Nyuguhan sakeler. Memang kudu kitu ngaraseubeul. Karmin teu asa-asa ngodokel ngarawu kue sarawu. Ari rek biji teh menurut mitra sadaya. Leungeunna teh dipereupkeun teu bisa kaluar jeung pinuh ku kue leungeunna teh para mitra. Dasar kitu diatur maksudna supaya ulah loba teuing nyokot. Oh, silakan Den leungeun akang yeuh. Nyangkat kieu. Karmin ngahuleng panon neuteub leungeun nu di jero keler kue tetep teu lesot-lesot. Para mitra kaum dangu. Ari Deni harita teh para wargi gugup meureun disangkana nyaan leungeun Karmin teh harita teh nyangked. Gero ngageroan indungna torojol Asmaya nyampeurkeun bari jeung reuwas. Aya naon Deni? Itu panangan Kang Karmin sereg nyangked dina keler bari nunjuk. Oh. Aku naon eta teh Min? Asmaya mencerong kana keler ari Karmin jadi sawan. Sabab teu disangka bibina bakal nyampeurkeun, Karmin teu sadar keler dipangku sakalian kana lakunan. Leungeun katuhu tetep di jero keler ngarawu kue. Ieu teu naon bi, teu naon bi, beungeut Karmin beureum da pugu era sareng ngaserengeh teu nyari. Lain teu naon eta leungeun kumaha? Nah nyaan eta teh nyangked. Henteu nyangked ieu mah bade ngarawu kue tapi hese bijilna bi, da eta panto kelerna leutik teuing meureun. Ari Karmina bet kawas budak atuh hiji-hiji nyokotna kue teh dari didabuk kitu mah tangtu hese biji. Mun hayang lesot sok leupaskeun kuehna, ceuk Asmaya. Bari mengkek piseurieun, sereg bi Karmin balaham belehem beuki eraeun. Terus kueh dilesotkeun kabeh leungeun ditarik lalaunan polonyon teu sakara-kara. Da ayeuna mah ramona teu meureup.
ngan lapur kuehna mah teh para mitra sadaya teu bebeunangan. Dikorok lok-lokan cerining lapar. Guning lesot henteu nyangked itu nyokot kueh mah cek Deni bari gek diuk da tadi mah ngajengjen deket meja. Ngadenge kitu hate Karmin meningal lenyap era jeung keheul. Sok terusin ngaleutna min bibi can meres popolahnya sakedeung deui imangna datang. Leos asmaya ka dapur deui. Atuh meuni harita teh copong hate Karmin daerah ari dipopoh di tungkulan ku bibina mah. Jadi mah gempeurkeun ka akang atuh make nyauran mama. Padahal akang mah teu kunaon. Karmin maido. Mida abdi mah sieun kumaha onam bilih Kang Karmin cilaka digegel keler mangkaning apa teu aya. Nyanyakeun bae lah da geus aya mah. Ari teh we nyuguhan teh bet ngahesekeun sema. Anak kitu mah kue teh ulah dicokot atunya da geuning mata ke nyangked leungeun teh ibarat beurit asup kana senteg. Karmin ngaragamang kana gelas sergot nginum lok-lok ti korona lok-lokan. Panon neuteup kana kue di jero keler. Takung bolu nu hipu Kang liduk eta mah da geus dina piring. Deni nyerenge seuri ayeuna beuki loma ka Karmin. Inggis bisi matak naon-naon miring piring oge. Moal Kang da moal naon-naon piring mah piraku aya piring ngegel. Sieun nyangked gawas dina keler matak wirang. Deni teu ngab trekne mah geus ngabrek nangalan tapi teu tulus lantaran kadenge aya motor eureun hareupeun imahna. Barang direret Tetela Basri geus datang atuh Deni meuni curing hak pok ngomong. Tuh apa sumping? Telenjeng ka hareup rek muka panto pakarangan. Berai muka bus berasi ngabusukeun motorna tuluy di SI standarkeun deukeut pot kembang. Ari tas dicokot ku Deni. Pae tamu ti Sumedang Pak Kang Karmin putra Waseno. Tadi pananganna digegel keler dugi ka nyangked Pak. Deni nyarita teu euleum-euleum. Puguh bapana olohok teu ngartieun. Naon den ku kupingan teh anu deug-deug keler. Mun panangan Kang Karmin dileg-leg keler Pak dugi ka kapok. Alim dikokodok deui, koe ge diantep we da sieuneun. Deni mah sok aya wae. Basri abus katepas gok jeung Karmin. Waktasna kabujeng seep para mitra sadaya. Permios.